Pengadilan Negeri Cianjur ngalaporan sidang kasus erongan pidana pemilu kalawan terdakwa kades anu nyoblos mangpuluh-puluh surat suara caleg. Dimasar karena keterangan saksi 5 anggota PPS kaguar aya intimidasi ti terdakwa pikeun munjulkeun 2 urang caleg. Di Pengadilan Negeri Cianjur, kalawan agenda sidang ngabandungan 8 saksi anu ngabeuratkeun terdakwa Somantri, Kepala Desa Menteng Sari Kecamatan Cikalong Kulon Kabupaten Cianjur. Tina 8 saksi anu dihadirkeun jaksa penuntut umum, genep diantarana KPPS jeung anggota PPS di 5 TPS anu karandapan erongan pidana pemilu, nyata terdakwa anu nyoblosan surat suara caleg ngaran HG jeung AM. Lianti KPPS jeung PPS tilu saksi sejenna nyata HG jeung AM caleg pinili sarta saurang caleg anu dirugikeun. Dina keterangan 5 orang saksi ti PPS di hareupeun majelis hakim ngakaguar terdakwa ngalakonan intimidasi ka para saksi nalika terdakwa nyoblosan mangkulu surat suara caleg ngaran HG jeung AM. Dina sidang harita majelis hakim ge muterkeun deui rekaman video nalika kades sacara ngahaja nyoblosan mangpuluh-puluh surat suara bari nyebutkeun ngaran HG jeung AM. Terdakwa nyebutkeun bakal nampa iPhone Pro Max ti caleg anu dipunjukeun. Ini agenda pemeriksaan saksi. Saksi memberatkan dari kejaksaan untuk terdakwa. Kita juga ada bawa barang bukti. Ada bawa barang bukti. Berupa apa aja? Berupa kotak surat suara beserta dengan surat suaranya, C1 salinan dan salinan video. Ada berapa saksi? Puluhan surat suara caleg anu dicoblos terdakwa. Keur keterangan para saksi, lianti di TPS 15 aya oge 4 TPS sejena anu dierong ukur caleg HG jeung AM anu nyangking sora. Lantaran terdakwa mardi ka anggota TPS pikeun nyobloskeun sora caleg sejena. Sajroning kitu HG jeung AM caleg pinili di hareupan majelis hakim ngangles geus ngajanjikeun terdakwa iPhone Pro Max. Jeng Tegung Sinita terdakwa ngalakonan kecurangan di sajumlah TPS wilayah Desa Menteng Sari. Dina tungtung sidang terdakwa napa sakumna anu dipedarku 8 saksi. Satuluyna putusan kasus erongan pidana pemilu bakal dilakonan poe Kamis bakal datang. Lianti di Pengadilan Cianjur di Mahkamah Konstitusi ge dilakonan sidang erongan kecurangan pemilu anu dilakonan ku eta kades. Dilaporkeun caleg anu dirugikeun anu jadi saksi dina kasus erongan pidana pemilu. Heri Setiawan, Bandung TV.